Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel, welcome back to my vlogger The Cangol. Ngebelak bak belak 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 belak. Aduh, nang jun tadi nang latihan. Para wargi sadayana di mana pun berada, welcome back to my channel ya. Selamat bergabung kembali, selamat menonton kembali, selamat menikmati perjalanan di pagi hari yang sangat cerah ini di hari Rabu tanggal 23 November 2022 ya gitu guysnya. Oke. Ini sebagai informasi saja bahwa di video kali ini tetap aja tidak ada berita yang bermakna dan tidak ada informasi yang berarti. Eta we aing apalah teh. Ya, sebagai video yang kedua ya, terusan dari yang tadi, yang pertama yang dimulai dari tadi mah, dimulai dari itu, dari apa? Dari oke, Lanud Sulaiman. Lanud Sulaiman ya, di Golopnya, di Golop, di Golop naik nah terus lewat ke Jalan Cicukang, Jalan Cicukang moncornya langsung ke Pamentasan gitu tah. Langsung belok kanan ke naon sih ngaranna teh? Oh, rek ka Cililin, angger ka Cililin. Di video kali ini kita tetap bercanda-canda, bercakakak cekik cekakak cekik cekakak bla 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 bla. Aing mau ulin budak leutik ieu mah, video ieu mah moal dipakai serius gitu. Hese hayang hayang konten serius mah. Kurang teh kudu bener-bener ieu, kudu bener-bener seriusnya, kudu diajar serius gitu, harus belajar serius. Jadi bikin materi itu, tema YouTube, tema video di YouTube kita itu, di channel kita itu, terutama di channel kita harus karena harus sesuai jeung tujuan dan konsisten di tema, di satu tema cenah gitu tah. Rek serius serius cenah, rek heureuy heureuy. Ari wing mending meuli heureuy. Serius bah hese aslina aing mah. Mending heureuy ieu mah. Hapunten we ieu para wargi ya sadayana, bilih heureuyan abi rada kasar, rada kisrak gitu, rada meranah di kupingna. Mohon dimaklumi we. Da keur heureuy kadang sok kelabasnya, kadang kelabasan gitu ya teman-teman ya, di mana pun berada, dari Aceh sampai Merauke gitu, dari Aceh sampai, oh, Sabang sampai Merauke tuh kan poho deui urang diajar serius deh. Bener aja yang heureuy kemana karep gitu. Tah ieu jalan Pataruman, inget ayeuna mah. Teu poho deui ditanya bingung, aing nerangkeun perjalanan tapi poho jalanna. Tapi inti namanya dulur ya, video teh ya cuman sebagai apa, obrolan santai terus sekaligus hiburan ya, mudah-mudahan menghibur dan jadi gak ada hal-hal yang sangat-sangat penting terus ditulis sangat-sangat penting, sangat-sangat penting yang wajib Anda nonton. Itulah aing mah terus mah skip we teu naon. Jadi intina mah kieu lur, para wargi sadayana nya dimanapun berada, ya tentang nyeun video di YouTube ya nya, ngebahas video di YouTube. Jadi cenah kalau mau pengen berkuali kalau pengen cepat dimonet terus pengen dapat uang dari YouTube cenah, jadi bikin video itu harus ya harus konsisten cenah, geus konsisten mah, terus harus berkualitas cenah, terus tetap main di satu kategori cenah, satu tema. Soalnya cenah lamun pabaliut, lamun kalau pabaliut pabaliut ya, kalau pabeulit gitu, lamun konten isina pabelit misalkan ngaji tutorial nu isukan kegabutan terus nu itu deui tentang masak naon, jadi liureun cenah si YouTube deh, si YouTube teh liureun cenah, si algoritma YouTube teh liureun cenah. Kieu mencek bahasa manusia mah, ari sia teh cenah meureun budan naon teu puguh ku dewek erek di-push teh cenah jadi hese. Jadi di baratnya si YouTube teh bilang gini, lu tuh sebenarnya mau ngupload apa sih cenah, konten apa sih, mau ngangkat tentang apa sih cenah. Hari ini misalkan masak, terus besok cenah ngebahas berita, terus malam ngebahas kegabutan. Nah, jadi si YouTube itu pada bingung katanya, eh, pada bingung si YouTube, YouTube sorangan lain pada. Jadi si algoritma YouTube itu katanya bingung mengidentifikasi bahwa channel kita itu tentang apaan channel gitu dah. Jadi we si channel urang teh, si channel kita teh di gak terlalu diangkat gitu, sama gak terlalu direkomendasiin sama teman-teman, sama pemirsa YouTuber. Anjir, ngomong pabrik kieu. Oke, balikan deui ya. Jadi si algoritma YouTube itu cenah bakal bingung cenah, karena channel kita teh sebenarnya video kita itu apa cenah yang diuploadnya, jadi bermacam-macam kategori, jadi susah untuk naik. Itu mah menurut para penelitinya, para peneliti, para suan atau monet anu yang sudah pada menghasilkan dari YouTube gitu. Jadi bikin video itu harus sesuai dengan apa yang kita bahas. Naon ieu? Harus sesuai dengan tujuan atau kategori channel teman-teman semua, segitu menurutnya bahasana teh. Jadi lamun kita konten hiburan, kategori hiburan, jadi anu yang diposting itu harus channel hiburan, video hiburan gitu maksud nama sih. Terus kalau kategori memasak cenah, tah si video nanti harus tentang memasak. Tah kitu para. Belit aing Sunda, geus Indonesia ngomong. Ya, malum ampuraun. Alah, sia orai mah. Tinggal orai eta dina eta. Ya, YouTuber, vlogger, YouTuber tentang orai ya. Kurang ditididan biasa si Mang bari di asuang jempol bagus oraina. Sarua YouTuber ada ge. Yang sarukses ya dunia vlogannya, dunia per-YouTubean ngeramekeun ya. Nah gitu teman-teman, bi orai hideung alus dina atas ya. Urang sieun-sieun ge ku orai, tapi ningali dina kaca mah resep gitu. Newak mah sieun. Oke teman-teman, sudah tidak terasa ya, ini udah nyampe apa ini, Kecamatan Ciraden, Ciraden, Cisaronge. Oh, udah nyampe jalan perigaan ke Cisaronge pokoknya kali. Tetap di jalan Cihampelasnya. Dan akan ditutup sebentar lagi ini video tentang apa tadi? Oh, tentang ngobrolkeun channel YouTube ya mah. Bari heureuy gitu, teu serius-serius amat teuing, teu serius teuing. Terus lah dicekapkeun duit ka dieu nya. Engke disambung deui bilih panjang teuing. Panjang teuing liur jeung jeung pembahasanna liur dia bermakna. Kita tutup aja sebagai penutup. Sebelum ditutup, saya doakan dulu teman-teman semua dimanapun berada gitu ya, dimanapun berada, mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, ketabahan, dan kelancaran di setiap segala aktivitasnya gitu ya teman-teman semua ya. Terima kasih banyak sudah stay tune terus dan nonton video terus sampai detik ini gitu, memantau terus setiap hari. Terima kasih banyak pokoknya. Sukses selalu buat teman-teman semua dimanapun Anda berada. Oke, saya tutup aja sampai di sini. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya diharap nutupna. Tuh diharap nu aya Indomaret. Oke, belah mana ya? Oh, nu aya tangkal, biasanya sok nu aya tangkal abi. Hese. Arek kudu pindah teh. Nyari geus nyari ari geus kieu teh ye, ari geus naon teh ngaranna teh geus videoan teh sok hese we eureun teh di. Rek tutup hese, aing ngobrol hese deui. Ah, di dieu lah, geus di dieu. Tos tutup lah tadinya tosnya. Siap atuh nya. Hatur nuhun. Assalamualaikum.